Wala yakuna musliman hatta yakuna kaditeuna buktos yaslaman nasu hartina salamat jalma-jalma biyadihi tina pilara leungeunna bil lisanihi jeung tina pilara lisan. Kade jalma muslim terbukti kaislamanana terkecuali kudu salamet eta jalma-jalma tina leungeunna jeung tina lisan. Lisan. Cing kira-kira urang geus kitu tah? We pan be pan. Kadang-kadang gitu Islam, ieu Islam, itu mukmin, ieu mukmin. Udah we teu pati. Kan nyarios teh urang mah. Teu pati di emutan heula nya. Teu pati ah cenah si eta mah bahasa. Dan kitu urang mah. Mana kade urang? Kade kasadayana ieu. Kasadayana lamun benar-benar mukmin, benar-benar muslim, moal buktos ka islamanana terkecuali kudu nyalametkeun ka jalma-jalma tina naonna, tina pilara leungeunna jeung tina pilara lisan lisanna.